boga rasa neden asin neden nyangan teu beda di salira nu sami-sami cinta tapi naon sababna kaasih ka cinta urang bepegatan. Bulan kahayang rasa anu teu bisa kumaha iwal pasrah tumarima naon nu keur karandapan ku urang duaan kaasih ka cinta urang ukur sabatas impian harepan tinggal lamunan muan bisa kahong. Kaasih ka cinta urang ukur sabatas impian harepan tinggal lamunan muang bisa kahonta jadi geri kepikir ngalang layun batin langsa lewih nandangan kasiksa asa tewalakaya yang akan pangersa ibu haja pamulut tepang mata bidangnya mudah-mudahan yang tepang ikur penuh terbuka. Aduh, tepisah.
urang pamuhalan dina kanan pungguh di antara urang geus padah padari minta asih ka cinta urang ukur sabatas impian harepan di dalamunan numa bisakah asa tewala paya hatur nuhun.